peringatan Maulid Nabi masih kada diramekeun di mana-mana, di kaler jeung di kidul, di kulon jeung di wetan. Malah mandar ngundang mubalik kondang, di Bandung ngundang Ustadz Hariri, di Jakarta ngundang lanceukna almarhum Ustadz Jepri Al-Bukhari, di Sukabumi ngundang Ustadz Jepri Al-Busut. Pagajian di gemor-gemor di ditu, jeung di dieu di kaler, jeung di kidul di kulon, jeung di wetan. Peringatan Maulid Nabi tetap ada, tapi maksiat akhir zaman teureun-eureun kang. Cacak-cacak mulu dan masih kene ayah, masih kene rame, komok lamun mulu dan di batin bunda lain goreng ngajawab Allah teh alus nama alus cuman leuwih tepat leuwih mantap malah akur jeung pangandika Rasul dulur shalawat mah dijawab deui ku shalawat dijawab ku shalawat eta ku shalawat coba bareng-bareng sallallahu alaihi mangga. Ibu geus dalahar can. Lapar teu. Sarua urang kitu. Hapunten Bapa Ibu nu dimulyakeun ku Allah, memang segmen belah dieu ku ngajak lalagaan kan, lain ngajak kurai heureuy. Jujur najisim kuring umajak kasadayana di momentum peringatan Maulid Nabi ieu hadirkan Rasulullah di mata kita, hadirkan Rasulullah di hati kita. Sanggang sadayana mampu khusyuk maca shalawat ka Kanjeng Nabi. Sajroning teu naon rupa hajat jeung maksud urang dikabul ku Gusti Allah ku berkahna shalawat oge muga-muga jaga di yaumil jaza. Urang sadayana sing meunangkeun syafaatul uzma daripada baginda Nabi Yuna Muhammad. Dibalikkan di bareng-bareng sing kompak siap. Siap. Allahumma shalli wa sallim wa Oh.
sholli wa sallim wa barik. Ieu ngomong-ngomong siap ngupingkeun tausiah ti jisim kuring sadayana, siap. Siap semangat, siap. Ngan jisim kuring rek izin heula ka sadayana kulantaran jisim kuring kondisi nuju kirang fit kang. Ieu tenggorokan nuju kaayaan araratul garis miring batuk kok. Jadi sim kuring ceramah mualila-lila insyaallah kulantaran geus penting deui teh. Dipaksakeun maksimal setengah jam, siap? Sajam, siap? Dua jam? Tilu jam? Nepi ka subuh? Nah, da aing teh wayang golek meureunna. Tapi terus terangkan soksana janji simkuring kieu kaayaan nana dina peuting ieu ngarasakeun bingah anu kagiri-giri bingah anu amarwah tasuta gunung Himalaya ageung-ageungan manah kaula dina peuting ayeuna nu ngajadikeun kabingah pikeun kaula ningali antusiasna urang dieu kana pangajian luar biasa alhamdulillah malah tenginyam celikang ketika saya lontarkan satu pertanyaan ternyata serentak orang di ngejawab tanpa musyawarah di denge-denge teh orang di mah sanggup ngadengekeun pangajian di jam sakieu nepikeun ka subuh alhamdulillah berarti eta mah ngarupakeun ciri jeung tanda ti Gusti Allah. Ya jisim kuring yakin hadir di ieu patempatan Allah berikan kelebihan Allah berikan keistimewaan bahwa nu hadir dina peuting ieu kabeh pada ahli kananga bohong gimana ya ngaji bebeakan nepi ka subuh teh harawang amit-amit doakeun bae sim kuringna sing sehat amin ya hayang minum bae cipanas atuh lain. Sekali didoakeun sing sehat. Ini ngadak-ngadak batuk aing peuting teuing teh kieu. Hormatkeun jisim kuring kersana sohibul aukot juru catur pengatur waktu pembawa acara aduh ku jisim kuring dipihurmat muga-muga ku Allah dimulyakeun amin. Wabil khusus segenap reng-rengan para alimil ulama para kiai ajengan asatid asatidah wabil khusus al-mukarum setempat alladzi lam yudkar ismuhu ta'ziman wa takriman lah anu pangapunten teu bisa disebutkeun ngaranna hiji-hiji dibilang saurang-saurang anu sami tokoh agama khususna nu aya di wilayah kampung biasa we tukang kula molotot bapa eta maksudna inti nama dulur urang doakeun heula ieu para kasepuhan urang sadayana para kiai ajengan asatid asatidah khususna nu hadir di ieu patempatan moga-moga ku Gusti Allah sing diparanjangkeun umurna amin sing dicager bagerkeun dohir batinna digampilkeun milik rizkina dibarokahkeun ku Allah ilmuna disoleh-solehakeun para putra sinareng putrina di husnul khotimah gendina nalika wafatna ya robban amin oge teu kakantun aparatur pemerintahan binal adenal wilayah bilal aklal wilayah dimulai bawahan nepikeun ka atasan baik sipil TNI Polri wabil khusus kersana Bapak Presiden Republik Indonesia anu diwakili ku Ibu Bupati anu geus balik deui para tokoh masyarakat, para tokoh terkemuka, pemuda harapan bangsa, pemudi harapan pertiwi as'ada rahimakumullah. Oge teu kakantun dulur urang sadayana anu hempak ngayapak di ieu patempatan anu ridho lillahi ta'ala ngalangkahkeun dua sampeana ngepatkeun dua pananganna hadir di ieu masjidna Allah
tujuan tiada lain dan tiada bukan makang kurang kadie tetang tos kabeh pada boga tujuan anu mulia. Betul. Tinggali kahar kurang lempengkeun heula itikadna sabab teu saeutik jelema nu jauh di jug-jug anggang di teang datang ka patempatan tujuan mah lain rek ngaji-ngaji teuing tapi ngedalkeun panasaran doanga. Sabab kiwari mah dulur tungtunan kalakah dijadikeun tongtonan sara tongtonan dijadikeun tungtunan dijadikeun tun. Nepi kaji simkuring tadi turun tina mobil nggak belen yang kadi celatuk ayah ibu-ibu ting belah mana ngomong pika nyerion kan deh majar kentekil anjir sugan teh Arjuna teh jangkung badan ari rukutuk teh sakide lonca kenai ibu tenana nu penting mah aing mah leutik oge hirup bener teu daripada badan pae jang naon bener teu. Ulah hayang nanya ibu mending kene leutik hirup mending kene badak pae. Mending leutik hirup mending badak pae. Badak hirup. Wah awak sama lain pilihan eta mah. Matak dulur tinggali kaheureun kurang lempengkeun heula itikad urang. Urang ka dieu teh hayang meunangkeun ridona Allah, rahmat ti Gusti Allah, malah mandar mah ti Gusti Allah ngalangkungan syariat talabul ilmi. Mudah-mudahan salengka saparikola sabobot saigel sapihanean hiji sing jadi kiparat kana dosa perdosaan urang sadayana. Hampurakan segala rupa jalamun hayang ngeunaheun mah kudu dibarengan jeung elmuna. Leres teu pangersa. Mohon maaf ibu ye kula ka dieu lain rek mamagahan memang simkuring jauh dijujug andang diteang datang ka dieu patempatan ceuk urang dieu disebut namu balik ceuk urang dieu kang disebut penceramah sote tapi menurut ilmu seni mah simkuring teh diibaratkeun dalangna. Sedangkan ibu jeung bapa nu hadir di patempatan daek teu daek rido teu rido wayana kudu daek dijadikeun alokna kangaran-ngaran alok kaayaanana kumaha dalang kumaha dalang. Jadi maaf ya kuku larek di contohan heula kajeun. Uyos. Kajeun. Jadi lamun cekula teh kieu kira-kira mah dengekeun. Ya Allah ya Rabbana mugi Gusti sing ngajadikeun asbabia dikiparatan dosa perdosaan urang sadayana. Jadi ngajawabna teh kieu dengekeun. Amin. Siap? Siap? Awas ya nu teu amin balik ti dieu pipina bareu sabeula. Ngomongna amin, setuju? Setuju. Trebalna turunkeun saeutik aing teu ngeunah ye euy. Ya Allah ya Rabbana, muga-muga kuayana iciki bungurang sadayana dina ieu kesempatan. Gusti mugi Gusti singa jadikeun asbabia dikiparatan dosa perdosaan urang sadayana. Ieu teh saking ku sumanget ieu teh.
aturek teh semangat kumakan. Ternyata belah dia mah ibu-ibu KB bari garelis. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi pan kang ari dikieukeun mah kapangih modalna. Orang dia mah geulis sote beungeutna da geuning beuheungna mah KB ge hareura. Ampun-ampun teu maksudna hina ngaledek sajujurna kieu Bu ulah kasinggungnya. Sajujurna ini adalah sebuah kode keras ti jisim kuring mah. Saya khawatir nanti di tengah-tengah tausia ieu kula ngaluarkeun kalimat atawa bahasa anu heuras kajeun. Moal ngambek moal. Moal nyeri hate. Sanajan heuras wios. Itu resep nu heuras, resep nu leuleuh. Sudah pikiran anak ting kemana amit-amit yang milik ngaji sete ojo ngeras teh pikiran anak baca tata dokter salon sebelah gitu tuh kemarin terkadangnya baca ku ayah ngeharewa Ustaz nu heuras beki nu leuleus beki gila ini ya serius kembali ke lab sakali daya Allah ya robana mugi gusti singa jadikan asbab ya dikiparatan dosa perdosaan urang sadayana amin ya Allah ya robana. Anu kadua dulur langkah pengorbanan perjuangan urang sadayana kupadu seperti kieu. Moga-moga diri urang keluarga urang lingkungan masyarakat urang teh dituna bangsa negara Indonesia anu tercinta ieu salalawasna mudah-mudahan masing aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Urang dorok dokeun ngajina geus penting. Nah, jam-jam kurang ho. Kudunan henteu meuli. Ya singkat kata singkat cerita, Bapak Ibu nu dimulyakeun ku Allah. Ya kulah hayang nanya heula di pagajian sok tepi ka jam sabaraha? Subuh-subuh bae tadi. Jam 12. Tapi mah teu sanggup mah nepi ka jam 12 penting mah. Jam 12 penting jarum panjang jeung jarum pondok keur patumpuk-tumpuk. Matak jelema ge meujehna. Ibu bapak jamaah nu dimulyakeun ku Allah, ieu fokus tingali ka hareup. Ieu menit anu paciwit-ciwit, poe anu patele-tele, patunggu-tunggu, bulan anu paantai-antai, taun anu pauntun-untun. Leungit menit datang jam leungit jam datang poe datang minggu leungit minggu datang bulan datang tahun bah mah teu karasa geura sok dari tahun ke tahun urang sadayana ku Gusti Allah masih kene dipercaya dititipan umur sampai saat ini kan buktina urang ya Allah ya Robbana bisa kumpul ngariung bongkok ngaronyok deui di nararaga peringatan Maulid Nabi. Alhamdulillah. Padahal di momentum tahun 2020 ieu peringatan Maulid Nabi di mana-mana keur dilarang kan beda jeung di dieu. Di dieu mah geuning aman. Alhamdulillah. Sanajan ayeuna mararak ke cadar bapak-bapak. Oh masker maksudna. Utak nu teu kabeuli masker kutang pamajikan dipasang. Cinta ka Rasulullah teu bisa dieuweuhkeun mulut dan mah tetap berjalan diulah ku lagi tetap rame. Alhamdulillah. Ternyata peringatan Maulid Nabi anu ngalanggar heuh ngalanggar sate ngayakeunana ku pamarentah dicaram di ditu mah di dieu mah henteu geuning bener teu dicaram teh di dieu teu. Alhamdulillah. Di tempat-tempat anu dicaram keukeuh bae ngahajakeun kang eta buludan saking ku cinta ka Rasulullah. Alhamdulillah. Tapi teu saeutik oge Kang Kiwari anu nganti-nganti anu ngabinah-binahkeun bahkan mereka berani memponis bahwa model kieu teh yeuh muludan model kieu teh cek manehna mah hukumna teh haram. Rajaban. Anjir eueuhan euy. Bantuan atuh mah Kang da moal paeh moal. Muludan. Rajaban. Tahlilan. Jeung tahlil-tahlil mah kan diharamkeun ku setan goblok nana teh. Jauh bisa ngacak-ngacak proyek ki
nyai bae tadi. Oh, mas sampai pikir aku emak muludan diharamkan rajaban haramkan ketahlilan diharamkan hari kiai gawe naon tapi hampura kang lelucon belaka anu jang bahan pikir kurang makia dulur cacak kelatan maulid nabi masih kede diramekun dimana-mana di kaler jeng di kidul di kulon jeng di wetan malah mandar ngondang mubalik kondang di Bandung ngundang Ustad Hariri di Jakarta ngundang lancekna almarhum Ustad Jepri Al-Bukhari di Sukabumi ngundang Ustad Jepri Al-Brusut pagajian di gemor-gemor di ditu jeng di dia di kaler jeng di kidul di kulon jeng di wetan peringatan maulid nabi tetap ada tapi maksiat akhir zaman teeren-eren kang cacak mulu dan masih kene ayah masih kene rame komok lamun mulu dan di yang kudu dilajak kita tenusok ngaharamkan mulu dan mah sofe kang tapakuran peringatan maulid nabi tetap ada masih kene rame tablik akbar di mana-mana tapi tawoleh sok aya paribasa seperti kieu padudan udut padudan ngalah suluh di korangan muludan mah tetep muludan sholat subuh kaberangan sholat subuh mulu dan di di ditu nu sok kaberangan soteh ari di dieu mah moal aya mengaku atuh masjid sakieu aing kakarak nempo masjid di lembur gagah model kieu mudah-mudahan ngeusiana gigara raga amin ya robbal tapi bisa kajawab lamun kula nanya ka ibu-ibu anu sok jalalujur ibu jawab sing jujur salaki ibu sholat subuhna loba di masjid loba di imah di masjid di imah alhamdulillah lo kok kiai make alhamdulillah pan nyebut di imah nah alhamdulillah pak ibu dari sholat subuh mah di imah alus di masjid mah leuwih nu goreng patut mah nu teu daek sholat jadi ibu lamun sarak ibu ya sholat subuh nah loba di imah tong digenggerehkeun mun bisa mah dukung mu kena bikeun ka salaki. Ibu sholat subuh di imah makemu kena kumisna baplang di tempo-tempo percis kura-kura ninja cacak mulu dan ayak kene kang komok lamun mulu dan di bu cacak-cacak peringatan maulid nabi masih kene ayah di mana mana tapi tewoleh sok ayah paribasa seperti kia kang padudan udut padudan aduh cemimin cemimin ayah sorry min lain mimin dia urang mah mimin itu Amerika. Oh hampura atuh bisi kasinggung da urang mah tara sunggang singgung lamun ceramah teh ganti wae ngaranna atuh kokom.
Akor, Nunung, Eti, Maimuna, Moemane. Oh, kipas dia tegawah. Gak modal pakai nyun masjid, kita beli kipas-kipas acar. Ini panas kan gitu. Lampuran nu kekini-kinian atau ngarananya pasti eueuh lah di lembur kieu mah. Sinta. Sinta. Sinta aya Sinta. Ah piraku Sinta. Santi. Maisaroh. Maisirah. Oge nya mah tu cemil anu panghulana di absen. Didoakeun ku kula mudah-mudahan cemimin si umum bila jauh mil kiamat. Amin. Tapi kiamat batur geus para leh cemimin culang-culang kene di dunia sorangan. Naik taksi kehujanan muludan rajin muludan aduh cemimin miwah ibu Eti kasalaki mah tetep ngalawan. Bapak unggunan yes pamajikan aing ku aing dihantu. Tenangku memang saya ceramah dimanapun berada belum pernah memojokkan jamaah ibu-ibu tenang baik bu. Bahkan terus terangka cek kudu dibejakeun rahasia nak lamun kula kudu jujur di dieu je. Simkuring mah sok ilu apa sok geuleuh sok ijin sok hewa lamun ningali salaki babari kopolotot kanu jadi pamajikan anak betul bu. Kena naon bu kenalkan bebu kenalkan kurang babat lain hiji-hiji cetak. Sekarang saya aku nggak babat deh. Muihnya kan? Kudu dibejakeun rahasiana loba pisan tanggung jawab yang seharusnya dikerjakan oleh seorang suami tapi fakta dan kenyataannya ternyata loba dipigawe kudu jadi pamajikan betul bu? Bejakeun tong bu? Bejakeun tong? Bongkar tong? Mangga naon moal? Ampura kan rek dibongkar ku aing. Bu dengekeun teh Kang dengekeun ibu rekam bu mun bisa meme sare setel kendai memboga salon aktif colok dan ame kadengir ku salakina dengekeun tersangka kudu dibejakeun rahasia nakan gegeroh kawajiban salaki ngepel kawajiban salaki ngejo kawajiban salaki ngurus budak kawajiban salaki tapi buktina dipigawe ku saha dengekeun siapa. Bu ngomong, bu salaki nu gede adat nu babari molotot ameh heraeun. Siap. Gegero salaki ngepel salaki pengejo salaki ngurus budak salaki penyesehan salaki penyusuan. Bener. Ngomongkan hukum asal kan nyusuan teh hakikat nama kewajiban salaki kan dan kulantaran salaki mah teu bogaeun susu otomatis pamajikan anu nyusuan
Ya tuh kiai make kudu dibahas kitu-kitu keneh mah. Campur akan guna sengaja saya hadirkan nyahaja cek. Ameh mikir. Mikir kumaha? Kan pikir kurang. Ternyata banyak sekali beban rumah tangga yang seharusnya kita sebagai seorang suami mengerjakannya. Kari-kari ditaplokkeun ka pamajikan. Ayeuna urang selaku salaki. Eueuh bijaksana mah kudu jadi pamajikan. Buktina pamajikan salah saeutik carekan. Pamajikan salah seutik cabok. Pamajikan salah seutik tajung. Pamajikan salah seutik jegul pun astagfirullahaladzim pak. Intakullah bapak sing sieun ku Allah. Istri bapak teh amanah ti Allah, betul bu? Istri bapak teh titipan ti Allah. Istri teh lain yang disakiti tapi untuk dikasihani kan, betul bu? Ibu-ibu bu? Iya yeah. Salaki aing balik muludan isukan pasti ngejok. Iya yeah. Nah ibu gak dikit ceramah Arjuna beulang. Pak iya muludan peringatan maulid Nabi mengingatkan akhlak daripada baginda Nabi Rasulullah akhlakna mulia. Terutama kami jadi istri memeka batur geka pamatikan heula. Tingali Rasulullah betapa cinta dan kasih sayangnya kami jadi pamajikan. Suatu ketika Rasulullah dipanggedukeun kopi ku istrina tercinta anu jadi Bunda Aisyah radhiyallahu anha. Eta Siti Aisyah kuduna gula nu diasupkeun ieu kasalahan kalakah uyah. Dikucek-kucek eta uyah jeung kopi laju dibikeun ka Rasulullah. Mama, mangga dileueut mama, ieu kopi spesial buat mama. Dileueut ku Rasulullah eta kopi leuk. Anu biasana Rasulullah minum 3 kali seruput, ieu hampir dihabiskeun, Pak. Hampir dibeakeun disesakeun seutik deui. Nepikeun ka kometa eta Bunda Aisyah ningali Rasulullah minum. Mama, bangun nikmat minum teh mama. Kan tenan we bunda nikmat pisan asaku kakara ieu kopi nu dipikah hayang ti baheula. Nyan sa Rasulullah sigana leuwih sampurna ieu kanikmatan minum cai kopi lamun kita satu gelas berdua. Oh kitunya mama berarti abdi diwidileueut. Atuh diwidian pisan ari hoyong mah. Kan tenan mama. Yang bisa atuh lamun nyaho kitu mah ku mama tadi teh moal hampir dibeakeun kenae saeutik deui ge mama kajeng barokahna dileueut eta cai kopi ku Bunda Aisyah cepret karasa has eta Siti Aisyah gadegdeg minum cai kopi nu saalit teh bari ngalesos cai socapak bari celengkeung tumata sasadu mama hampura mama mangga nyangakeun beung teuk-teukeun ti gorogorokeun abdi teh kasalahan geuning mama ari sugan teh gula ari pek teh geuningan uyah nu diasupkeun kana kopi mangga mama bisi rek ditampiling bisi rek diteungeul oge mama abdi salah abdi salah. Jawaban Rasulullah istrina suami anu saleh suami nu cintanya ka pamajikan. Ih, teu kuna naon, justru mama teh tiba heula hayang kopi as. Kira-kira lamun pamajikan dikitukeun ku suami bungaheun moal? Bungaheun. Reueuseun moal? Bungaheun. Karayuk moal? Ayeuna ibu lamun ibu boga salaki. Ibu ninyu kopi salah ngasupkeun kuduna gula ieu kalakah uyah diasongkeun ka salaki. Salaki ibu kawas Kanjeng Nabi moal? Siga Rasul moal. Aya ge paling oge. Ari sia ku teu neuleuk. Pan beda sate uyah jeung gula teh. Rasulullah nya akan jadi pamajikan. Hampura Pak, pamajikan akan ku akan boro-boro ditampiling, boro-boro ditajong, boro-boro didegulkeun, dipentak we awewe mah. Teu cageur saminggu pa awewe mah nyeri hatena oge, betul Bu? Suami yang soleh adalah suami yang mampu menjaga perasaan.
Leres, Bu? Leres. Yes. Yes. Benar, sama ibu gak denger ceramah Arjuna mah. Can pernah eleh di mana-mana di ibu-ibu mah. Matak sehingga akan ke pamajikan dia kukuri rek diinginkan jasa pamajikan akan napas di akur merenang. Ketika akan ayana balik di mana wae rek di kebon, rek di sawah, rek di kota, di mana baik. Pamajikan akan sokes nyampak di tengah ima bari menang dang dan pas begitu akan uluk salam. Assalamualaikum, pamajikannya jawab, waalaikumsalam. Bari dicokot dengan akan dicium, dibulak balik kudu jadi pamajikan. Sok itu lain. Tapi tenang budi pamenang kene kukula ceu tenang bae tenang. Atuh Kang timbang teu sasalaman wajar we bating pamajikan teh sibuk di dapur bating urus budak bener teu Bu? Bener. Kadang kamar teh nyaho kasibukan awewe di bener teu Bu? Bener. Bating keur masak di dapur tapi pan lamun datang waktu peuteut waktu istirahat pas begitu rek sare jeung akan pamajikan meuli geus geulis dangdang geus seungit banget teh meuli glowing. Malah lamun rek sare jeung akan gawangkong rapi kangeunaan pika lucuan pika sonoan lamun arek sare jeung akan dicium heula tarang kudu jadi pamajikan sok itu lain. Mun kita tadi bapak-bapak ngelompok beureuh teu akurnya. Ya coba nanya ka ibu-ibu sugan jujur, ibu bapak-bapak mah ngabohong nyambungnya. Ibu jawab sing jujur, Bu. Bu, kalau mah jujur Allah bakal diijabah doa na, amin. Ya Robbal Alamin. Ibu lamun rek sare jeung salaki ibu sok dicium heula tarang salakina. Mohon ya. Oh, hiji-hiji acan. Atuh na ustad mah pertanyaanana geur euy. Ibu serius. Bener. Bunda, Rasulullah pernah mengatakan ketika istri mencium kening seorang suaminya maka pahalanya sama dengan mencium Hajar Aswadku. Komo sarakina nu hideung mah. Punten kanu hararideung. Eh bener lah Bunda, ketika istri mencium kening seorang suaminya maka pahalanya sama dengan mencium Hajar Aswad. Mencium Hajar Aswad. Eta Hajar Aswad. Alhamdulillah. Mana dina kita peduli jeung ibu. Ibu satu kali mencium kening seorang suami maka jaminan dari Allah sekali nyium 70 dosa ibu-ibu Allah bakal dihampura. Sekali nyium 70 dosa sekali nyium. Sekali nyium. Sekali nyium. Lamun dua kali 140 dosa. Matak ibu-ibu lamun balik ti dieu hayang bersih tina dosa gampang kecerokan tarasa. Salah denge bahaya sia eucek. Nyaho geus salaki komo teu hadir mah. Ibu balik ti dieu hayang ngamalkeun ari salaki salah denge. Anaon ari eucek salah denge ngati. Ya Allah ya Robbana salaki teu hadir atawa pan hayang nerangkeun naon? Ibu hayang ngamalkeun teh salaki teu nyaho kana katerangan anu mari weh eta teh. Ibu balik ti dieu nepi kana lawang pantok langkah awal pasti ngahudangkeun salaki bener teu? Assalamualaikum. Kang, bebek pulang Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, geuning siap geus mantong ya. Amit-amit aing mah akang meuli kasar ka aing teh tiba heula. Hargaan atuh Kang. Pan meureun mamah teh kieu-kieu ge balik mulundang Kang. Tumben sia eling. Amit-amit ya Allah, lamun akang tadi ilung muludan boronan ya Allah, pasti isukan teh ngejo. Aya we jamaah, emang kumaha kitu ceuk Kiai? Akang mah yang ngadengekeun. Heeh. Kieu teh Kang, tapi hampura nya Kang bisi mama salah dengge na mama ngaji teh di guru Kang. Kumaha? Kieu teh Kang, kumaha?
Pocek Ustad Arjuna sisa sapa majikan. Terus? Anu nyum tarang salakina. Hari gitu? Dengke kena ratu goblok siapa ya? Pocek majikannya gede adat ya, amit-amit. Sudah gede adat gitu. Oh ampura, kang dah akan ada nyawai mata kede ngekun, atukan. Oh kumaha? Pocek Ustad Arjuna sisa sapa majikan anu nyum tarang salakina, maka ganjaran nanti cenakan sama dengan mencium Haji Ahmad. Di kampung gue salakin aja Aswad jadi Haji Ahmad. Mata kita salah dengeh. Akang ngampura huruy kang lain Haji Ahmad kang Hajar Aswad. Malah cek Ustad Arjuna makio cenakan. Kumaha? Kau lamun mama sakali nyuntarang akang. Hari gitu? Kau jamin nanti Allah teh gede kangnya gede. Kumaha gitu? 70 dosa mama anu bakal dihapura ku Allah. Sakali nyium mecate kang, sakali nyium. Aing ge nyaos sama balik muludan teh hayang nyung tarang aing kitu ngomong. Amit amit ya Allah najis. Astagfirullahalazim. Aing sia kasalah ki nyebut najis. Oh ampura akang kalepasan kalepasan jurik. Geuna sia jurikna. Oh kitu atuh kang pan mama teh hayang romantis. Jadi setiap kumaha tuh? Oh, sajujurna mamate balik muludan teh hayang nyung tarang akang. Hari kitu? Oh, ayeuna mah lain karena hawa nafsu kang karena Allah. Hayang ngamalkeun ilmu ti Ustad Arjuna. Oh, jadi setiap keukeuh rek nyung tarang aing. Lamun diijinan eta ge ku akang. Karek sabaraha kali nyiumna? Akang mah siga nu teu didenge mama balik muludan sakitu ngocoblak ngomong. Sabaraha kali? Degekeun atuh kang, sakali nyium wae ci Ustad Arjuna mah cenah 70 dosa mama nu dihampura. Lamun dua kali 140 kang, komo meureun kang, lamun nyorok cok teu eureun-eureun. Eh, ibu lamun geus diijinan ku salaki langsung amalkeun bae da gampang. Carana mah kieu we bakutek beuheung salakina. Panitekeun sirahna. Langsung niat nyium Hajar Aswad. Jampena kieu tulis. Bismillah. Allahu Akbar. Ibu insya Allah cek salah ke ibu teh. Alhamdulillah Gusti pamajikan kula balik mulu dan jadi garelo. Udah terbiasa merenang. Matak biasa pun romantis. Biasa kan romantis. Dangdan sing alus harapun salah kita. Ya kadang-kadang ibu dangdan sama dangdan bebe akan kan. Lipstick di lojengkal. Make up 5 senti. Alis dikerok. Diganti ku sipa. Nepi kajiga mah 2 jibut hasil etapano. Rukuduk hujan badak. Ngangkatan pakaian. Balik dari kaimah. Halis na lengi. Ditempo-tempo percis tuyul dan bayul. Tersebut dangdan rambut diri bonding. Di lelempeng. Di benhur. Di cep. Di bereman, di hejoan, di konengan, di jahean, di cikuran, di kurupukan, di godok sebelah hulu ngarana itu. Baju butut diganti kunu anyar, minyak pang sedikit tadi semprotkan karena awak impresinya itu lo payang bikin kita cemburu. Thank you.
Na'udzubillahimin. Tadi nama muadzin ibu-ibu orang. Ya hikmah peringatan maulid Nabi khusus atau terkait untuk kedua ibu wajib hukumnya memberikan motivasi biar suami semangat untuk bekerja, beribadah, bahkan untuk berbagai aktivitas. Salah satunya adalah ida nawarta ilaiha sarroka, minimal balik bulu dan simpi kabungahun lamun ditinggali kudu jadi salah. Ya, serius ya, perhatikan ya. Siap? Ulah serina mukul, tapi kudu ditapakuran. Bu, ridho Allah, firidho jauh, karidon Allah, tergantung ridho nanu jadi salaki. Maksudnya ya bunda, sanajan ayana ibu, rajin ibadah ka Gusti Allah, ngong, adan ibu buru-buru kacai, laju ngalaksanakan sholat fardu. Tersebut sholat fardu disusul upah sunatan datang bulan Ramadan upah tanginas na hudang sabab rek masak dan isukan anak rek puasa di bulan suci boga kodoanen bulan sawal dibereskan hari takene. Tersebut puasa enggak tahun dipuasaan kecuali poe-poe nu diharamkan Gusti. Ibu boga rejeki gede kaluarkan sedekah na kaluarkan zakat na kaluarkan infak na bahkan duitnya loba dipakai ongkos pulang anting di tanah suci Mekah ayah karena sabulan sakali ngarana balik di Mekah kualitas ibadah ibu-ibu semangat tambah berang daik duha penting daik tahajud witir tasbih yang saja banak dipigawe tersebut kene ibadah disusul kupas sunatan naon deui terus pokona mah nepi ka ngaji Al-Qur'an sapenting beres 3 kali khotaman pas pabeberang ibu khianat kana jadi salaki. Maaf, jangankan ratusan kali, jangankan ribuan kali, jangankan jutaan kali, sakali wa ibu ngalawan kana jadi salaki, ngabangkan kana jadi salaki, maka faqad hubita amaluha sanajan amal anu sakitu lobana bakal dilebur ku Gusti Allah bahkan eta amal bakal dibikin kanu jadi salaki puas. Bu alah ayo mah jadi lulus gio. Bu napakahan teu wajib dibere jajan teu wajib dibere dahar kudu jadi salakina puas. Yo bapak-bapak tersenyum dik iye aing rek ngejo isukan teu jadi iye. Bisa ulah seseorang bae urang teh ngaji teh meureun kudu aya bawaeunana bener bener teh kudu aya seningna deui bener teh. Matak cek marita, masuk cek iya. Eh apa sih cek marita? Digaul deh. Dengan kan cek marita iya.
Ngegel. Percuma hanya kau lakukan. Percuma dapat kau berikan. Tepuk tangan benar. Mos ya yang lagi tadi aing ngomong. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Minum. Ha. Ini jam-jam kurang kok. Teruskan ya, teruskan. Lanjut. Lanjut. Jut. Jut. Wah capek muat. Saha nu capek? Saya. Ya biar Ustaz mah capek oke. Dah. Bayar. Ceramah. Dibayar, dibayar. Ceramah. Dibayar, dibayar. Ngerakun, amit-amit. Ceramah. Bayar, dibayar. Gede loh. Ya. Itu kan ngomong dibayar kurang mah ceramah di luhur gogorowokan ece capek ibu mah jahanam ke selang heula sakedeung ah rido teh di selang heula iklan heula rido teh rido teh ya sim kuring rek ngabagikeun heula kenang-kenangan teh nah katingali teh naon nu kieu ngaranna almanak ala nabi bika khairi khalki kul nah artinya kia sing sasa jalman unalar kena iya sholawat anu ngamu dawamah kenmaca kena iya sholawat ku Allah bakal diberi tilu kelebihan yang pertama ku Allah bakal diselamatkan imahna tina kabakaran amin amin baca anu kadua wabir surokin ku Allah bakal diselamatkan imahna tina kabangsatan sekalipun rumahna kalampogan Allah akan membalas dengan secepatnya anu leuwih amin amin kan ah bisa asuk angin tadi mah mau perotkeun ku esa geus aya nu Gusti Is tu awakna oge anu katilu wa min mihadin ku Allah bakal termasuk malapetaka cobaan penyakit wabah virus anu menular anu ayeuna sohorna virus corona hayang teu naku corona teh amit-amit na'udzubillahi min dawamkeun ieu shalawat mudah-mudahan Allah memberikan keistimewaan ka urang amin ya robbal alamin hayang kalian teh sadayana hayang kan dia aya wasiat ti abdi nya geus wasiat siga nu rek pae-pae amanah ti jisim kuring ieu kalender tahun 2021 lamun dicak tahun 2002 ieu kalender ulah waka dipiceun cuma-cuma lamun bade dibuang tah ieu geus di garisan kieu potong heula ieu shalawatna halo halo ieu shalawatna potong heula entos dipotong dibakar nepi ka jadi lebu tos jadi lebu buang ka cai anu ngalir arek ka laut heuh arek ka wahangan heuh ulah sote di WC beuceuk ngan kade ngadurukna ulah di video tuluy dipiralkeun bisa jadi fitnah daripada dibuang cuma-cuma ayeuna bisi katincakan katoler-toler teu para ruguh tungtungna mah jadi dosa komo aing anu nyetakna jelas paham aing foto ieu dibakar ge teu nanaon aja da aing mah eueuh hargaan bener dibanding jeung salawat ieu aing eueuh hargaan ya atuh ieu mah mulia ieu menceritakan keistimewaan Rasulullah masyaallah nah ibu di imah bisi loba cucuruk cucuruk berit cacak kadal di mana pasangkan foto iya insya Allah eta sasatoan barang tahu was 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 insya Allah kesadayana dibagi hoyong sadayana hoyong
Hayang sadayana hoyong. Hayang. Insyaallah puji simkuring sadayana dipasihan. Mayar teu ustad, henteu. Teu mayar. Mere duit tungkul. Ustad jualan, henteu teh jualan, henteu kan. Simkuring terbuka panitia pernah ka imah di simkuring. Simkuring sajujurna keur penggalangan dana kan. Keur ngabangun pondok pesantren Asandami, majelisna tinggal ngecet, tinggal ningkatkeun kobong jang santri putri. Daripada aing penggalangan dana nyen proposal diasongkeun ka bupati atawa ka gubernur, wah tanggal. Bari sok kadang kana dipotong eta teh ti ditutidil. Teu hayang aing ngadukung kana maksiat meuning keneh ti umat Islam. Simkuring aprak-aprakan ti baheula neangan ahli surga anu siap nyeun pondok pesantren yang alhamdulillah sekarang mulai terwujud sedikit-sedikit. Nah, mudah-mudahan di dieu loba ahli surga. Amin. Ya Allah ya Robba. Ibu rek sodako nama sabaraha we dari kalender mah eueuh hargaan ceuk terus terang. Ieu kalender kan salembar model kieu teh kur salembar model kieu kur 1000 perak. Sabaraha cenah? 1000 perak. Nanti teh. Sabaraha cenah nu kieu teh? 1000 perak polos bodas model kieu 1000 teh. Tempelan ku kalender tah. Itu tuh kebeul nengkeun ari terbuka bae ieu mah. Tempelan ku kalender nempelkeun kalender model kieu murah ceuk hijina teh 300 perak. Nah, mahal murah. 1.300 rupiah. Tuluy weh diedit ieu teh ocok. Da kudu ku tukang edit, ku ahli IT ngulikeun ngedit teh dina per lembarna teh 400 perak murah. 400 perak 1000 ditambah 300 perak ditambah 400 jadi 1000 700 perak. Murah apa mahal? Murah. Nempelkeun selawat ieu baheula dan nyahon nu kieu teh meunang masantren. Masantren teh baheula keur dipondok 12 taun kuring ceuk. Sabulan bakalan popolot teh. Ah moal kabayar ceuk mudah ka dinya mah euy. Ah salir nok sa ikhlas nabaya nyacenya neng ulah ngabangkrut kan aing weh kecil nyokot yang mau nikobuh infak mah ke aing teh pokona niatkan lillahi ta'ala nukoga indung bapak sodakona khususkan ke indung bapak rek mere 10.000 rek 20.000 rek 100.000 temawa duit make ge emas laan emas ridho teh ya ridho teh ibu emas mau dibawa mau emas mau dibawa pae tapi lamun ibu emas pae dibalikkan dijadikan ditukerkan dijual pae dijadikan duit dibalikkan karena semen selama pondok pesantren berdiri ibu mau selama ganjaran bocor terus ke alam barja alhamdulillah kabayang teh lamun misalkan tema eta nu dididik di pondok pesantren Asandami di Cisimkuring jadi kiai nepi ka bisa ngadoa, nepi ka bisa ngaburukan. Selama dia mengamalkan ilmu, selama itulah ganjaran terus nucor teureun-teureun. Alhamdulillah. Siap sodako siap? Siap. Siap sodako siap? Tong gede-gede Bu sodakona ah abdi beurat. 10.000, 100.000, 200.000, 300.000 bae kitu saurang. Tenang naon. Sebelumnya saya haturkan jajak kalau asana jajak tuh panitia bantuan heueuh ngiderkeunana kuring selang heula salawat babarengan 10 menit siap siap, siap. Saya haturkan jazakallah asana jaza mudah-mudahan Allah ngabales kalayan balesan anu berlipat-lipat ganda amin ya Allah ya Robbal. Ya teruskan ya teh lanjut masih semangat serius aslina tinggal pertanyaan anana bagaimana cara ngabuktikeun cinta urang ka Kanjeng Nabi Sayyidina Ali karamallahu wajhah pernah mengatakan alaikum bimujalasatil ulama wayahna jeung wayahna ibu bapa sing daek rerejengan riung mungpulung jeung para alimil ulama aya bimahabbatil ulama
tegasna sing cinta, sing dedeh, sing mahabah ka para alimil ula. Kita ada geus kaluar duit mah leres aing mah. Man akramal ulama faqad akramani Allah. Aing malah si kompak atau ibu komo ibu mah katingali gareulis kene huntur harapi kene nyebut Allah teh kaluhur ulah kahana Allah tak itu ulakan nyoyo. Coba bareng-bareng Allah yo. Man akraman ulama faqada an haramani Allah. Wa man cinta numika dede al ulama aka para alimil ula pakon akromani maka saur nabi sarwa jengah muliakan ka kami waman akromani pakon akromallah barang siapa yang memuliakan ku kata nabi maka sarwa jengah muliakan ka gusti waman akromallah apa ma'wahul jannah barang siapa yang memuliakan Allah dengan syariat memuliakan para alimil ulama maka Allah akan diberikan fasilitas surga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya kula nanya ya ka sadayana hayang asup ka surga. Hayang lebet ka surga sadayana hoyong. Cinta teu ka ulama. Cinta teu ka ulama. Nyaah teu ka kiai. Nyaah teu ka ajengan. Dan kade kula nepikeun ka ieu kula penting tadi ngaji nanya ka ibu-ibu. Ibu cinta teka kiai cinta nyaah ka dengan nyaah nyaah naon nyaah mere goblok kiai teh si bener aja nyaah teka ustad nyaah resep kok resep resep naon resep nita eta teh akur teu di mana kana ditukang ka kiai teh buktina ketika aya kiai liwat hareupeun imah kadang kala aya pamajikan wel ka salakina kang-kang itu tutupkan patok burukun ayah kiai liwat bisi minta sumbangan begitu. Padahal dulur di aku tadi aku urang tadi henteng-tengnya segala rupa pangabutu sok ditaplokkan kan kiai kajengan kang bener te sok bukpikun tahlilan ka kiai matang puluh kiai nujuh bulan kiai kasurupan kiai ya bener ete sok pernah tadi dia tengah penting gerak kasurupan gegedor ka imah jawara nu jangkung badak aya teh teu aya kekeuan umpat sama ka imah saha kiai kasurupan ka kiai kamaotan kiai nguruskeun mayit kiai ngagotong mayit ditaplokeun ka kiai nya anana amere resepna resep nita malah
melengkung kakinya ini tangga gotong mayit liur tuh liur tante sahanu liur abel leguk bener gak doja kain ya. Atuh Ustad mau dimaksa kudu cinta kaki kudu mahabaka dengan naon si hikmah nak. Nah, orang serius ngaji geus ngomongkeun hikmah. Ima ulah serius wae ngajina. Urang ge emong jauh-jauh ti Sukabumi ka hayang manfaat, eceuk. Ibu ge sarua meureun jauh belaan hareudang belaan cangkeul belaan gandang hayang boga ilmu meureun bener teh. Hayang boga ganjaran datang ka dieu teh bener. Hayang menang hikmah bener teh. Ulah ka dieu teh pas begitu balik ditanya. Kumaha ngaji di ditu teh kamari? Rame. Rame naon, nggak bahas naon, kita kan nama rame weh. Iya, itu tinggal di stres model gitu deh, Ojo. Tapi ketika panitia sok dicarekan, namun kira-kira mau balik ke rame itu dicarekan, itu ke kucing tadi, itu mah pengajian. Kunaon gitu? Gagal. Kiraku saya teh pengajian gagal. Gagal, kiai na teu rame, ayo si tolong. Ayo gitu, itu aja lemah. Hikmah tina urang deket jeng kiai mahapaka jengat jababanana urang bakal betah cicing di pangajian bakal taik narima kana naon rupa papangah papapah di para alimil ulam sabab kia bapak urang ayah papagah kolot bahula kia bahasana kanggaran-garan kang urang resep kahigi jelemah sana jang ngaco omongan nana daik weh ngadengeku nana da resep bener tuh kan. Tapi lamun urang ngewa ka hiji jelema khususna ngewa ka kiai Bu, geuleuh ka ajengan, geuleuh ka ustad, boro-boro urang hayang ngadengekeun omonganna, sumawana fatwa sinareng pituturna, ningali sendal lagi hayang maledokeun da ngewa. Betul. Oh, bener. Berarti urang teh supaya betah ngaji ieu nama. Emang ngaji penting, penting jasa. Penting. Ketika jelema jauh jeung bimbingan para alimil ulama. Falaula bi ilmil ulama. Ulama hartina tara daek ngaji tara daek ngadengekeun papagah ti kiai tara daek ngadengekeun fatwa ti para alimil ulama maka catet dina hate bapak ibu kalakuan hate bakal kalbahaim akan seperti binatang bakal kawasato serian bae ayeuna mah sok ulah hayang nanya jawab ku sadayana sing kompak dulur jawab ari monyet dahar tante urang kompak monyet dahar tante monyet minum monyet sare monyet salat monyet ngaji monyet zakat monyet puasa cing dulur ari jelema dahar apa henteu jelema nginum jelema sare jelema salat jelema ngaji jelema zakat jelema puasa atuh dulur berarti lamun aya jelema pagawena dahar nginum jeung molor giliran titita salat teu daek ngaji oge puasa oge zakat oge kamasigit oge nu kitu teh tongkarin dulu ka aing kaharti teh ya kahartos teh ya ibu coba ya kaharti mah tadi ibu sesuai dan bae bu bu jadi ibu lamun ibu boga salaki pagawena hardol indahar modol ejeng jangan ditita sholat kilok naik kan kan sholat ya sholat isu kan gaya doi kan pengajian rutin atuh kan di masjid sakitu masjid alus biraku akan menimbung ke masjid rutinan kaditu buruh panas jeli ngadeng ke rombongan kiai bayi dah kan
Kang Jakarta tuh Kang Jakarta akan segera keluar pun Jakarta penakar tuh mulai lupa duitnya mulai nana tuh ini Jakarta segera keluar pun aduh saya tadi keluar pun memang ini tidak benar nak tong temenan Kang puasa tuh Kang gak cuma puasa akan bagudin baik puasa mah bisi kamu ini ngopi urut dulu ini model gitu teh sare jeng ibu berarti ibu teh sare kejar yang salaki si astagfirullahaladzim amit-amit emang gak yang sarajan monyet yang salaki yang kalakuannya seperti monyet kartos lamun ayah RT eta RT ditita sholat tilop naikin nyaji tara naikin puasa lo bagodin jaka tara kaluarkin hayang nanarima doa berarti lamun ayah RT model gitu eta teh RT na RT di ditu RT di mas soleh alhamdulillah buktina ngegerakkan masyarakat berbuat kebaikan nepikeun ka ngagunuk model kieu acara mulud alhamdulillah aduh RW nu channel repes ya RW pemuda lamun aya pemuda calon kekatan di masjid Allahu Akbar Allahu Akbar batur sholat manehna nongkrong bae di jalan lain kalaka sholat batur ngaji tilok daikun manehna mah ditita puasa elo mana godin bae nongkrong di jalan Jakarta radi kaluarkeun berarti nu kitu pemuda kartos teh ya kartos teh ya ampura nu nyaho kana aib urang iwati urang sorangan jeung Allah nu nyaho kana aib urang iwati urang sorangan jeung Allah ka di hadapan jelema urang siga mulia lain berarti urang nu mulia Allah masih kene nyaah ka urang ku Allah ditutupkeun aib nu aya di diri urang eta teh ka secara batinnya da urang teh sararea ibu bapak termasuk isim kuring mengakui kadangkala urang teh geuning kalakuan teh siga sato sok pak di Cianjur aya ucing garong disebut ucing garong sote pedah wani maling daging sakeureut dingaranan we ucing pertanyaanana kunaon eta ucing make wani maling daging sakeureut jawabanana sabab ucingna lapar benar teh sok kucing bere dahar ku dununganna mawa sanggu sapiring galog-galog we eujeun asin eujeun pindang bikeun ka ucing di dahar kucing beak sangguna ucingna wareg geus wareg asongna daging sakeureut di dahar moal dicopot moal naon sababna patuangan kucing beuteung kucing parantos seubeuh atuh ka ucing mah di Afrika aya raja hutang ka lajeun singa singa ceuk singa lamun lapar ningali kelinci liwat hapo ningali domba liwat anjeun eueuhan euy ningali domba liwat oh keur lapar ka singa ningali kuda zebra lewat sekalipun yang besar gajah lewat mobil lewat teu bokieun mobil kunaon eta singa teu kaok aya nu lewat habak-habak bae sabab singa beuteungna eukeur tapi lamun singa geus ngadahar kebo hiji sabeuh ta singa liwat kelinci di dahar moal dicakluk moal dihabak moal naon sababna sabeuh beuteung tapi jelema ka tapi jelema bu geus digaji, geus diimahan, bahkan berbagai fasilitas geus diwet dibere eta oleh we ngahakanan duit rakyat. Betul. Betul. Lebih di sato eta. Kaharti teh ya? Ieu mah teu sundar sindir. Eta mah pemimpin anu aparat-aparat pejabat-pejabat anu aya di luar negeri. Nah, di luar negeri. Ari di dieu mah amin ya Bapak kita ngomongkeun batulah kurang ya kan di urang lamun aya nu maot sok aya tahlilan nih di dieu disebutna tahlilan apa naon
tahlilan, akang lamun tahlilan, didinya dibere canet, canetna tuluy didahar, geus didahar beuteung nawaran. Anak geus wareg dibere berkat-berkatna dituna apa dijinjing? Dibawa ka imah atawa dituna? Dibawa ka imah. Pernah teu ngadenge aya ucing geus seubeuh beuteungna mamawa berkat? Kumaha nu kewe urusan kieu? Tapi urang mah berkat dijinjing can aya sesana eta lebar cina cik si Abah teh bungkus-bungkus bawa ka imah jangke jangke ucing macan perang pikiran engke da kumaha engke bae kadang geuning urang teh arek ku ucing ka karti teh nya kartos teh patak disim kurima bangga terus terang ka urang di harta kakayaan anak ditasorupkeun ka ieu masjid anu sakieu megahna alhamdulillah tinggal istiqomah berjamaah napa amin ya robbal ieu masjid di Arab Saudi leh asli ieu dana masyarakat masyaallah mudah-mudahan sing berkah ila yaumil kiamah amin ya robbal ieu istimewa terus terang abdi mah resep ningali nage pak indah. Ya Allah, meni siga di Nabawi. Dan ayah di Nabawi mah telo bating kerawan laki. Badak pa Nabawi mah ber. Badak. Indah ya Allah. Wakaf itu merenya kabeh. Masya Allah, Masya Allah. Mudah-mudahan ya, anu geus ngainpakeun. Sadaqah jariah, kanggo imah sigit. Ugus di Allah, sing dijadikan ceng-celengan. Kanggo pibekulun jaga di poe kiamah. Amin. Kade lamun barang wakaf, ce model karpet di masigit. Temenang dipake di salian masigit. Cai anu khusus yang masih gitu menang dibawa ke luar oco misalkan siapa yo butuh cai kade mau cai di masih gitu dibawa ke imah temenang kita harus diwakapkan kudu boga cai lamun wakapna yo khusus yang masih gitu temenang dibawa ke imah kudu di jualan temenang barang wakap temenang mau dicokotan duit nama ya temenang duit koropa dipake meli kudu jeng kopi dorakas yang ngegolak ngebetong ya. Ade karena itu dihususkan untuk mas untuk mas ade singkuring sok ingetan dimana-mana ade tatangga masjid hampura lain sudon ke tatangga masjid karena deket dinten teoge sakali-kali mah sok ah arek nyokot we nyedot di masjid jang ka imah itu hati-hati tegengi nyedot bade ibak mah jadi dia we di masjid itu di masjid bade nana itu aya pertutukan nana jelas pak lanjut jut jut ya, para kiai na di dia mudah-mudahan para nyang Yusuf amin sabab di masjid moal makmur lamun eueuh tokoh agama betul. Syaratnya lain syarat kuncina masjid hayang makmur para kiai para ajenganana aya di ieu kampung dan di sini pun alhamdulillah aya para tokoh-tokoh ajengan ya Allah kiai nu aya di desa Parandang Yuswa si jembar milik rezekina ya Allah ya robbal di dieu mah ya Allah resep abdi rukun para kiai para ajengan para sepuh di abdi mah kiai teh di ditu ya Allah silih segah kan sedih abdi mah ningali kiai model kitu sedih cuy. Jadi agama rek dibawa ke mana? Ari kiai geus parasea geus silih goreng ke parbut kadeuk meureunan. Terus terang kan simkuring baheula da kumaha nya imah ngomongkeun sorangan mimiti mukim simkuring aprak-aprakan mimiti mah lain di Ciandam lain di alamat dia aya we rahasia. Aing keur ngaji miluan tolak koyo we dicentangan dewe ku kiai anyar cek aing teh kiai apa setan gitu cek ampura, yeh, kiai besok ke setanan, hati-hati. Setan lagi kiai nadai. Serius. Tinggalin dina nasoi hal iman, kiai lagi setan, setan lagi kiai nadai. Sabab lamun ku ecek-ecek mah moal deureuk kiai mah. Kitu tapi kiai anu bener-bener istiqomah lillahi ta'ala sejak majukeun agama Allah moal aya pola pikir anu teu balalenan. Alhamdulillah. Seperti layaknya di dieu masyaallah para ajengan abdi hoyong diaku murid kasepuhan di dieu doakeun abdi sing saleh sing beunghar dunya akhirat sing bageun ya Allah ya robbal bukti kiaina soleh iya masyarakat nak ngawaro bukti nak halaladir datang ngaji nepi kawayah iya can hayang balik alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kita udah geus penting, Oco. Nuhur, sejam 12 leuwih. Ya den rigo kain noelan wae aku rukunnya jina aing rek balik ti isuk di dieu. Atu urang ge balikna dawuh eceuk nya sim kuring wangsulna ka dinya ka Tanjung Lesung. Kaleresan di dinya sim kuring gaduh pila pang nyewakeun. Lain nu aing nu batur daripada ulah balik cenah cek pakades citeureut teh kiai geus bae di dieu. Ah entong pakades ngarepotkeun ieu we artosna. Ngodok we wungkul. Bios ditahan teh di kaluar. Nuhun nuhun ocek teh nuhun atuh ah aman. Alhamdulillah orang Banten mah balalakeun nyagi ngawangkona heureus. Bener Kang Abdi lamun ceramah di Sukabumi kumaha penyambutanana ngeuna? Pak Ustaz tos timah. Tamu sabaraha sumping? Ya Allah tuang heula atuh kapawon tuang heula. Di dieu mah lain kitu. Pas begitu kiai datang. Eh kiai! Yang salah teh eta. Atuh ayo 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 kawal kawal kawal. Atuh kiai nya neut burunya neut. Ngajak gelut gitu ho. Tapi alhamdulillah ternyata sanajan bahasa nagari hal heulas hareuras dina nadana doang tapi hatena mah kabege Hello Kitty. Alhamdulillah. Mudah-mudahan nya ibu bapa nu geus sedekah sing jadi ahli surga. Amin. Ibu bapa anu geus sedekah eta sedekah sing jadi wasilah Allah ngababarikeun rezeki urang sadayana. Amin. Ya Allah ya Rabbal panaosan tiji simkuring saki dialap cekap ibu bapanya moga-moga masing aya manfaatna khusus pikeun pribadi alfakir mudah umumna kanggo sadayana kirang sinareng langkung nyuhunkeun punten leresna hadami qodri robbi sing jadi